Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abi Istiana ti kelas 11 MIPA genep. Puji sareng syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam urang limpah curahkeun ka junjungan Nabi akhir zaman nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukituna urang sadaya tiasa patepang tuur pamprok jonghok dina ieu acara. Ibu, Bapak, anu kusim kuring dipika hormat, saderek sadaya anu kusim kuring pika cinta. Dina ieu reng-rengan sim kuring bari ngadugikeun biantara ngeunaan kabersihan lingkungan anu dimana urang sadaya terang yen di lingkungan bersih parantos tangtu sehat ka diri urang sadaya anu nyicingan eta tempat. Para hadirin anu kusim kuring dipihormat, dina ieu waktos abdi bade ngadugikeun ngeunaan kabersihan lingkungan di sakola ieu supados urang sadayana apal kumaha cara ngajaga lingkungan meh tetep bersih jeung nyaman kanggo arurang diajar. Kumargi kitu arurang diwajibkeun bebersih unggal poe di kelas ngagunakeun jadwal piket nu puguh meh urang apal tiap naon wae urang piket supados kelas unggal poena kajaga jeung bersih. Kanggo lingkungan sakola ieu ge kudu aya gotong royong babarengan bebersih ieu lingkungan. Misalna tiap poe Jumaah saatos Jumaahan urang beberes meh pas poe Senena bersih jeung nyaman kanggo dianggo deui. Contoh sanesna nu kudu urang jaga nyaeta kudu ngabuang sampah kanu tong sampah nu tos disadiakeun ku pihak sakola. Supados ieu sakola teh rapih, teu pabalatak sampahna di mana-mana. Nu ngajieun sarang panyakit nu ngaganggu kasehatan urang sadayana. Kabersihan oge nyaeta sabagian tina iman. Lamun urang tos tiasa ngajaga kabersihan di diri urang, di kelas jeung di lingkungan ieu, insya Allah aya pahala nu nambah jang urang sadayana. Kukituna sakitu wae ti sim kuring mugia janten manfaat kanggo urang sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.